Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Enjoy. Nyireum anjing. Ah, keun aing mabok mah sugan dibikeun ku aing teh sapi nu siap cerai teh. Eh, siap kawin. Ku aing teh dibikeun rasakeun. Ah. Puh. Ah, coba lah ya. Minum teh lah. Sugan we dibikeun tah ku banar bentelu teh si goblok. Aing mah kudu mabok heula ieu mah. Nyireum, nyireum lah. Ah. Pelaya, pelaya. Cuman dibikin teh siap diceraikan, eh siap kawin. Anakan sekali. Ah. Coba nih dibikin aing lah. Terus ieu goblok teh. Aduh. Iya, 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 iya. Ah, lu si goblok teh. Astagfirullah. Oh iya. Aduh. Mabok ya sigara ieu godak ieu sigara. Bau. Wae ditambahan yang ngompol ditambahan ieu sarua ieu jeung kompol warnana ge. Iya, iya, iya. Mahan. Oh bener banget. Minuman ieu mah. Bau ah piceun ah. Ah, wah ini jailan sia. Eh ngompol sia ngompol. A few moments later. Ha, beres ya batu. Sarua pisan. Ciompol. Tah. Kencing. Ah. Seger. Ya, hei, dah. Ganeng, wah, oh, wae. Ah, keur mah sepi nih, ah. Oh, nu meuli wae sapi teh, ah. Sepi ya. A few moments later. Duh, ieu kedukeun tai sapi ini balatak ieu ya. Nah, ieu boga pagawe si Sudin. Aing deui, aing deui. Bos. Weh. Wah, apa? Alhamdulillah. Mana sapi nu dikeluarkeun teh? Ada kabeh ge dikeluarkeun sok dijual. Ah, lu sapi nu mah pilih, milih sok. Sabaraha sabaraha ieu ieu? Nu ieu 22, 22. 17 gitu mah. Wah, enggak atuh. Ah, murah. Ieu ieu ieu. Iya 24. Ya. 24 juta itu teh. Moal keluarkeun asli eta? Moal. Sakitu eta 17? Oh, moal. Oh, heeh. Tah nu ieu nu murah tah. Nah, sabaraha eta? 18. So, bae 15 lah. Moal. Hah? Moal bogoh teh anu sapi nu ieu. Oh, bogoh mah bogoh ngan duit aduh. Moal moal jual moal. Moal? Moal bar. Oh, satu tukang sajenkeun heula nya. Heeh. So, bener ieu. Dibikin ke bejaan? Hah? Mun dibikin sakitu bejaannya? Siap. Yo. A few moments later. Eh, bos. Weh. Lieur, bos. Nah, ya bau-bau kieu deh. Nah, goblok bau naon sih teh. Bos ngasaan, bos. Ngasaan. Aduh ampun. Eh naon ka dieu aya naon? Anjing teu ngeunah udah teh. Aya naon? Mana sapi dikaluarkeun teh? Kabeh ge dikaluarkeun. Aing ke diampihkeun deui, Bos. Hah? Diampihkeun deui ke ku aing ngaluarkeun. Jadi moal dibeli. Aduh. Oh, ada sama meuli. Ini sabaran ieu tah. Kemana? Iya anjing. 20. 20 anu ieu. Sapi ieu mah lain anjing atuh sapi ieu mah. Iya, Bos. 20. Wah, iya. 20 kilo. Itu wah. 24. Anjing mahal deui goblok. Sok mana ieu mah? Duh, Ieu mah. Aduh, aduh, goblok. Oh. Anjing. Tinggalian heula we juk milih sapina juk. Milih. Eta serap tuh, eta pake-pake topina. Serap. Anjing milih. Milih heula juk ah. Oh, dibikin 5 juta lah. Heeh, lieur sok. Pilih we heula gampang ah. Parah, apa ya? Goblok itu ganti jeung lieur goblok ini ya. Hah? Ya botol. Iya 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 iya. Lumayan lah. Alah, bos, anu kapake? Aya euy. Mah, tang ieu we lah. Lumayan 15 juta. Ah, ini mah mati goblok. 15 juta ya teh, Bos. 5 juta aing jadi. 15 juta teh aing nawar, ayeuna nu nawar tadi aya. Paduli bacul mah ku aing. Eta sieun aing mah kudu mabok kieu teh lah. Ieu ada aing teu mabok goblok. Eh, henteu. Keun bae, sok berarti oke. Bikeun. Bikeun jadi lah. Makasih, Bos. Oke lah, sok. Deal. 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 Naon aing? Nyireum goblok nah beda rasana. Seger. Seger tapi beda asin goblok teh. Ya. Sok asaan deui seger gerak. Nya seger da cek ieu aing eta mah. Goblok aing. Tuyung deui. Diinum geus cek ieu seger. Ya gitu. Sok jadikeun heula sapi nu mana? Nu ieu tah goblok, nu ieu tah goblok tah. Heuh sok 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 keluarkeun. Dek keluarkeun. Keluarkeun. Aing mau ngampikeun ah. Heeh sok bae. Sok anu cokot HP-na nu mana sok milih. Kali daek. Eh, sia nawarkeun sapi dewek. Nawarkeun mana? Pieu geuning ngahogak jeung ieu nu mabok. Oh, nawarkeun teh boga duit yang di mabok. Naon bisa atuh sia.